Tanya karena awak masing-masing. Lamun batur nyen gedong urang nyeri hulu, batur meuli sawah urang ratug angen, batur boga jabatan urang sakalor, batur meuli mobil urang paeh. Tah tinggal nanya aya naon dina hate kacocokan ku sifat panas baranan. Jelema nu panas baranan sarua jeung nyiksa awakna sorangan. Batur nu beungharna naha urang nu ka rumah sakitna. Batur anu jugalana nu maju hirupna naha urang anu jangar sirahna. Bisa jadi batur anu loba kakayaanana urang ngador geblus ka rumah sakitna. Mata kolot baheula mah panjang umurna, jag-jag awakna, sehat dirina lantaran sumberna hate anu bebas tanpa pamrih. Ayeuna lelajuan sok rakyat ayeuna kapungkur mah ibu datang ka sekolah zaman simkuring pun biang jeung pun bapa nanyakeun ka guru teh cepnana tos tiasaeun maca, cek guru teh acan dikepret harita keneh. Coba ayeuna ibu-ibu datang ka sekolah lain nanyakeun prestasi budak nu ditanyakeun teh PIP cair jeung acan. Nu akhirna lamun teh mah aya hiji jalma anu teu kabeunangan guru dicarekan nepi ka majarkeun teh pilih kasih. Padahal nu ngaran hirup gerasok bersyukur ku hirupna. Lamun gedong boga, sawah boga, mobil boga, tinggal nyebutkeun alhamdulillah. Tugas jelema beunghar geura toong rakyat nu miskin. Bisi aya jelema kempleng beteungna bantuan, bisi aya jalma miskin hayang sakola tulungan, bisi aya butut imahna bantuan. Tak ieu teh tugas kabeungharan ngabantuan anu miskin. Sehingga di akhirat ditanya ti mana harta dipake naon, maka nagog si miskin jeung si yatim. Abdi Gusti saksina hartana dimanfaatkeun ka jihim abdi beres roes dunia nepi ka akhirat. Tapi lamun harta ditahan gedong sigrong mobil mewah sawa lega anger tungtung hirup mah sarua. Gedong sigrong balik namah kanu nyereng kedong sawah lega dikubur mah di sawah batur bari eta ge mun aya nu hibah. Baju warna-warni bari aralus keukeuh boeh nama warna bodas. Maka hakikat jelema beunghar kudu akur jeung nu miskin. Sabab nu miskin mah jasana gede. Lamun aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Lamun aya nu maot pangheulana nyokot pasar. Tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun aya di dieu mangkeluk manusia beunghar sombong mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna mangga ngadamal kuburan sorangan. Keukeuh nu ngaran manusia butuh ku batur, mata ulah coba-coba urang goreng jeung batur. Hirup ukur disebut, tong bangga teuing ku disebut batur, disebut pinter kuno bodoh, disebut pejabat ge ku rakyat. Matak saeunggeus jara di pejabat, ulah cari cingwe dina kursi, gara ngacacang ka tiap lawang, ingkik-ingkik ka tepis wiring, toong rakyat nu sangsara. Paling tengenah lamun pejabat barang dahar di restoran aya rakyat mikiran beas nepi ka ngumpul huluna. Tah ieu tugas batu. Apunten bilih di dieu aya bapak kades entong legeg teuing jadi kades. Da jadi kades teh sabenerna mah hiji hakikati Allah, kadua dicoblos ku rakyat, mata geus jadi teh kades hampura kudu nyaah karahayat sabab jadi mah ku rakyat. Nana gerhana ge sarua, nana gerhana ge sarua. Ulah legeg-legeg teuing jadi ustad jadi mubalik. Naha da can boga sawarga. Justru kuring bisa ceramah ka dieu lantaran aya ibu jeung bapa. Leungit ibu bapa na urang dek ngomong jeung temok. Mata geuningan hirup mah tong ngarep-ngarep musafir dihargaan batur, tapi urang kudu ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur, tapi urang kudu bisa ngahormat ka batur. Tong ngarep-ngarep urang diajen batur, tapi urang sing bisa ngajenan batur. Atuh batur teu ngajen ka urang keun bae eta mah kahayangna, tapi urang mah sing bisa ngajenan batur. Kuncina adalah hate. Matak ibu hayang geulis ngomean awak da babari. Kulit hideung saminggu bisa glowing tinggal meuli skincare nu harga 2,5 juta. Ngan engke geda anger bakal kapanggih ai beungeut bodas ai punuk renge tetep. Blus kana rumah tangga kamodalan henteu, skincare ka bedag deungeunna henteu, beungeut bodas ngan awak pewat. Nah sebab giji henteu asup.
matak mengeus hirup makoncina dina bersyukur. Sanajan kulit hidung kege bakal aya jodoh nu resep ka nu hideungna. Malahan kukuring ditanya cing teh mang naha kawin jeung nu hideung. Genah cenah jang, nama ge jeung genah bangsat ge teu tulus. Cing teh naon urusan bangsat jeung hideung, lampu pareum jam 11 peuting, bangsat datang pamajikan ngadon seuri, bangsat ngagajelang bari ngomongkeun tobat asa disampeukeun huntu eueuh beungetan. Artina ieu teh hikmah. Puncak tina sagala ilmu adalah hikmah. Ibu dihina batur, dicaci batur, dipitnah batur, diledek batur, singareupan ku kabersihan hate. Sabab jelema nu bersih hate lain sakadar nyicingan dunya, tapi awakna, badana, lahirna geus cicing di alam akhirat, Pak. Dihina, diledek, dicaci, memang di dunia kahina, memang di dunia ragrag darajat, tapi akhirat mulia lantaran panghinaan batur. Matak lamun ibu jeung bapa diledek dihina batur, tepungan nuhun nyai sing nepi ka galing waos. Tong keung ku dihina batur, da jelema mah moal aya salamet ku bibir jelema. Saalus-alusna bapak kepala sekolah nyieun program tetap hareupeun nu ngewak makalah kabeuki rujiteun. Saalus-alusna Pak Kades nyieun perdes hasil tina muslembang RT jeung RW keukeuh hareupeun jelema nu ngewak menyebutna pupujieun. Tong pernah ngalawan jelema nu kotor hate bisi saruana. Tuh lalajuan buah buruk, nu buruk teu kudu dipetik, nu buruk teu kudu diala, nu buruk teu kudu ditaekan, karena nahaon kacape-cape pira kadar buah buruk. Mun ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, nu ngaran buah buruk ragrag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, tong dilawan, engkege eureun. Benar ya, kege eureun sorangan. Ternyata cenah tetangga emak mah teu eureun, ngomongkeun emak engkege eureun. Di mana geus dibere panyakit nyeri huntu. Keur aduh Allah ibu tepungan, kumaha ceuk ibu lebok. Geuning teu eureun keneh. Geus cager cenah nyeri huntuna tapi anger kene ngomongkeun wae engke ge eureun. Di mana geus paeh. Matak Allah nitipkeun umur ka bapa, umur ka kuring. Hakikatna mah urang kudu bisa ngomean lain ngomean awak batur, tapi omean mah awak sorangan. Mun batur dosana judi, mun batur dosana jinah, mun batur dosana maling, ulah coba-coba nyengsirikeun dosa batur sabab urang bisa jadi aya dosa anu leuwih ti judi, dosa leuwih ti jinah, dosa leuwih ti maling, naon eta sombong dina ibadah. Sehingga so ieu deuk tahajud nyieun status Facebook OTW tahajud. Boga kongkorong diedeng-edeng ieu teh 30 gram dari suami, hargana teh 1.400.000. Kumaha ceuk tetangga saha nu nanya. Pan jadi wirang sararea. Ieu iblis ngagoda urang kabeh teh hiji, iblis ngagoda ka jelema nu boga ilmu. Dua, iblis ngagoda ka jelema nu boga amal. Tapi iblis moal sanggup ngagoda ka jelema anu ikhlas hatena. Jelema nu berilmu bakal digoda ku ilmuna sehingga sombong ku kailmuanana. Maka teu saeutik jelema cilaka lain nu bodoh, tapi jelema cilaka teh jelema pinter kabalinger teu sadar kana kapinteranana nu akhir sombong sumpingna. Well. Tuh matak lalakon hirup mah di dinya keneh Pak. Teu kudu mika sombong hirup. Nu geulis ulah gumeulis, nu kasep ulah gumasep. Waktu maot mah ukur jadi parab cacing taneuh. Nu geulis maot 7 menit bongkar deui. Nah, da tinggal tulangna cacing resepeun. Tah lamun nu goreng boro-boro 7 menit. 70 tahun ge cacing sudi ngadahar. Matak anger we sia eta mah kitu bentukna teh. Lalakon hirup manusia mah ieu nu kudu ku urang diomean teh adalah hate. Ibu saragam bajuna, saragam tiungna. Pertanyaanana, apakah nepi ka saragam jeung hate-hatena? Sabab saragam baju bisa dibeli, tapi nyaragamkeun hate tak eta hese neangan ganti. Di masjid ngarareneng awakna, nah ngareneng jeung hate-hatena. Wallahu alam. Teu saeutik awakna ngareneng tapi hate teu ngareneng. Bubar ti masjid ge ngomongkeun salat batur. Maka hakikat dosa nu pangbadagna adalah sombong nalika urang nyieun ibadah pagawean. Pedah geus pangaosan ditanya ku batur ti mana ceuk? Ngaos atuh. Tong sok dibeja-beja. Serak saeutik nuding Quran. Maca Quran alus kudu bareng jeung hate nu alus, ngarah akhlakna alus. Tapi teu saeutik kajadian maca Quran alus
tapi hati kotor sehingga geus maca Quran lain katempo akhlak nu alus tapi ngadon monis karena kagoreng patutan batur di dieu letak godaan iblis asup kana jiwana. Tahajud alus kudu bareng jeung hate nu alus, tapi lamun tahajud alus hatena kotor bubar tahajud asa aing pang tahajudna. Salat alus tapi kudu bareng jeung hate nu alus, maka lamun salat alus bareng jeung hate nu kotor tina salat moal katempo akhlakna. Pedit anger jeung dulur teu akur anger, pasea kata tangga anger, ngewaan rujitan cuaan anger, salat dipigawe di mana salat nu sabenerna. Aduh, digana ya ceramah kahartos yang beda ungut-ungutan. Mata kelalakon kahirupan mah gumantung hate. Sabab dunia mah ieu awak ibu di alusan ge anger kena ku bejrod. Buk hidung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelon. Orok huntuan seuri lucu, nini beak huntu seuri keung. Abah baheula keur ngora nuang sukro drok mata kereusu nu ngadenge heuh keur ngora. Geus kolot ngadar sukro ngadon sukro nyelapna huntu. Akhirna huntu kataleg sukro kaluar. Artina manusia teh kena kuruksak. Iwal ti hiji anu moal peunah kena kuruksak. Naon eta eusina hate. Matak Bandungan kolot baheula jarag-jag sarehat eusi hatena barebas. Nah ari nu ayeuna umurna pararonok panyakit babarian eusi hatena kurang bebas. Maka lamun ibu hayang sehat bapak hayang sehat da babari atuh Pak. Lain opat sehat 5 sempurna lain. Teu saeutik nu beunghar barang dahar super gizi tapi geuning isuk darah tinggi. Coba nusangsara teu dipantrang kadaharanana, daging hayam diletak, daging domba diembat, daging sapi siap, tempo awakna jag-jag. Nah ari nu beunghar loba tatanya barang dahar ge. Daging hayam sieun kolesterol, daging sapi sieun antrak, daging domba sieun darah tinggi. Beunghar heueuh tapi kadaharan geus diatur. Coba nusangsara lah eueuh nu ngatur ledak-ledak. Udud nusangsara di dieu reungit paeh di ditu lantaran bakona bau. Nu beunghar geus eureun ngararokok lantaran sieun paru-paru nuding nyawa ka paru-paru. Ieu teh artina loba ka keung. Matak sifat hirup manusia nu bakal menang kebahagiaan adalah jalma nu bisa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Syukuri hirup mah. Lamun jalma syukur maka bakal bisa ngamanfaatkeun nikmat cocok jeung kahayang anu mere. Lapad syukur teh ngamanfaatkeun nikmat cocok jeung kahayang anu mere. Entong make jeung kanikmatan kadaharan, tong make jeung nerangkeun kanikmatan duit. Kanikmatan tingkat kanikmatan nu paling luhur adalah sehat. Loba harta bro di juru bro di pantok ngalayat di tengah ieu mah tapi awak bengek gedong sigrong tapi lumpuh, sapatu boga tapi suku potong. Matak hirup mun ibu hayang geulis tong coba-coba ngareneng jeung jelema nu leuwih geulis bisi eleh. Matak lamun ibu hayang geulis cobaan ngareneng jeung jelema nu goreng maka ibu jadi geulis. Lamun hirup hayang beunghar tong coba-coba ngareneng jeung jelema nu leuwih beunghar sabab bakal bijil panas baranan. Tapi ngareneng jeung jelema nu sangsara maka ibu bakal siap jadi jelema beunghar lantaran digigireun jelema nu sangsara. Kuring ge nana gerhana di Cimaung heuh sakieu mah yak asep we meureun. Dipoto jeung aki-aki siap, dipoto jeung nini oke. Kurumuy wakil bupati Sahrul Gunawan tad cenah urang dipoto teu sudi. Naha sabab kuring jeung Sahrul pasti eleh kuring. Matak abdi narima dipoto khusus keur nu garoreng. Kumaha tuh jeung bapak komite dipoto oke. Nah sabab kuring anu meunang. Matak hirup teh bersyukur teh di dinya. Lamun ibu bisa bersyukur maka alam padang poe panjang negara Tanjung Sampurna. La ing syakartum la ajidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sok bersyukur bakal salamet hirup. Panon tawadokeun. Bibir tong pake ngomongkeun batur. Ngalengkah tong kana salah, ceuli tong dungdak dengdek kana gosip, akal tong main nafsu, da salamet atuh.
Bapak rumah tangga hayang salamet tinggal bersyukur. Mun pamajikan buat baut omat ulah ditanya, da pamajikan keur baut ditanya mang adon nyegag kunaon mah baut ku cucungik sia kitu pan jawabanana. Tong ditanya anguran mah tanya mah awak urang aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baut ka urang. Oh ternyata padaringan geus kosong beasna meujeuh pamajikan baut. Kongkorong anu baheula dieclok can digantian meujeuh pamajikan baut. Ditempo lipstikna geus dicokelan ku bilik meujeuh pamajikan baut. Wedak geus dekok tengahna meujeuh pamajikan baut. Lo tukang baso ibu lalajo tina jandela regot-regot cai ciduh meujeuh pamajikan baut. Cabut ku bapak gaji ka 13. Bikeun ka pamajikan nu keur baut cawelkeun kana gadona keur baut dibere duit langsung ngagabrug lain tadi. Inilah nilai syukur Pak. Ari urang mah ngadon saruana. Matak nilai syukur teh mawa kana kasalamatan dunia, mawa kasalamatan akhirat. Jeung bapa da ngewa buat baut atuh. Lalaki mah kumis datang jangot datang baut da jiga lele useupeun. Coba ibu kumis eueuh jangot eueuh baut pan lumayan jiga jeruk deuk bitu. Lalaki bagian ngakal ku syukurna maka pemajikan bakal ngakeul. Lalaki ngarah maka pemajikan bisa ngarih. Akhirna akal papangaruhan ku ilmu, ibu rasa kapangaruhan ku ilmu, maka rasa bakal bersyukur ngarasakeun kacapekna, maka akal kapangaruhan ku ilmu bakal pinter ngakal ngusahakeun pamajikanana demi barudak sarakola jeung saroleh. Rumus pan ibu teh miara budak teh hayang soleh bener. Belaan disakolakeun ka SD ieu ai soleh teh butuh modal. Ari soleh hayang ngamodal henteu ahlieu. Modalan pasantren butuh modal, sekolah butuh modal, Quran butuh duit, ka masjid ge butuh duit. Modalan atuh hayang soleh teh ngan modal nu utama lain ku harta tapi ku contoh indung jeung bapa. Ibu ieu budak dikandung ku ibu 8 bulan lilana. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sang koceak sang budubrag. Ripuh ngandung teh ibu, jawabanana cek ibu ripuh. Palebah mana ripuh nangkuban sok sieun bitu, nyangigir sok sieun bahe, nang karak sidikan eungap, deuk teu eungap kumaha atuh. Budak kareki 4 bulan, bebengok bapa geus aya dina lalangit. Heumeuneukeun kenteng kusabab aya budak. Engke budak bakal nanya, mamah bener cenah 4 bulan abdi di jero kandungan bapak bener-bener kenteng nya we kitu. Kunaon budak teh seuri ibu seuri lantaran ibu mangalaman lain kenteng anu eta. Bari nu ngaran ngandung teripu borosot budak kadunya guyang getih raga hampir papisah jeung nyawa. Maut pingaraneunana sagala rupa ditanonkeun nyawa ditanonkeun ka pangeran melaan anak supaya rahmat salamet borosot ka alam dunia. Teu kaluar wae digunting ibu. Init ka dokter krek digunting eta nu ibu. Cicing bapa matong buberi gidigan da moal ngalaman. Ibu mah ngalaman teu kaluar wae eta budak disesar patuangan ibu. Dicabut tina jero patuangan. Ridho diruksak eta awak, ridho melaan saha? Melaan anak. Coba bapak lamun raheut dibius teu total, dibius na ukur kahandap. Digunting nu raheutna, insyaallah dokter ditonyok Pak. Tapi bapak ibu mah teu pernah. Tapi anehna ibu-ibu ongkoh ngandung teripuh, tapi lamun ditanya gaduh siberiji budak, gaduh 5, ongkoh ripuh boga 5. Bapak disepitan perih hoyong 2 kali. Cek bapak mung nama gejeng mung heueuh pan eta teh perih matak bapak nu jujur, ibu mah kurang jujur, artina ngabohong demi anak. Cita-cita hayang boga budak soleh akurkeun heula ku ibu. Da sebenarnya mah talung keneh miara hayam daripada miara budak. Hayam parabna remeh dipacokan ku remeh, pe dipacokan eta remeh. Jajangkar nyeun sayang, hayam ngenog. Bapak teu borokok, cokot nog hayam, jual ka warung lumayan 2 batangan. Budak ibu tuang nu alus-alus, enjing-enjing ngenog, juk jual nog budak ibu ka warung. Insyaallah warungna bangkrut Pak. Teu berharga teh budak teh. Bandingkeun jeung sapi. Talung kena miara sapi daripada miara budak. Diloloh ku huut hijil cai susu. Nah ari budak urang tuang nu hade-hade, bekal nu alus-alus, pipis enjing-enjing, gerajuk kalengan. Baradeuyeul pipis budak kumaha ceuk batur rada gelo ai maneh. Teu berharga urang manusia teh Pak.
matak hayangna berharga manusia iwal ti hiji ku ilmu ku amal ku soleh, ku ilmu ku amal ku soleh. Barudak sekolah di ISD di ilmuan ku guruna keur menuju kana alam kasolehan. Tapi teu samata-mata sakolah SD nyiptakeun budak soleh, da soleh mah gumantung duanana, hiji contoh ti enung bapakna, kadua atikan ti guruna. Sedengkeun poe ayeuna guru di penjara ku undang-undang, teu meunang nyintreuk, teu meunang ahwak, sabab ibu-ibu jadi lalebay, paribasa main polisi. Zaman kuring, kuku dipariksa, hideung jebrod ku jidar, ieu hasilna CBSA cara baheula. Ayeuna kurikulumna ge merdeka, budak bawong bedegong mung diajar daripada ku bapa disintreuk dicarekan kolot teu narima mending kieu we budak bawong mah geura uih jang kajen jam 8. Nah da kolot teh suga nanyakeun teu alus cenah sakola teh anu balik jam 8 kitu. Jadi rada hese nyiptakeun karakter budak soleh poe ayeuna teh sabab pelajaran geus loba nu eueuh. PMP pendidikan moral Pancasila kuring siswa baheula keur diajar PMP sehingga cek guru teh lamun papenak sareng nu saluhureun kedah lentong bari ucapkeun punten. Leres Bu? Coba anu ayeuna budak kajeun SD SMA ge teu becus punten-punten acan. Teu cara kakabogohna yai. Ka inung bapana beda ti karep. Bapa anu beak dengkak, beak sawah, beak harta, dekul sakolahkeun anak. Nah ari palbah wisuda lain bapak nu gigireun tapi kabogohna nu gigireun, jepret foto nyieun status Facebook, terima kasih ya beb kamu udah menemani aku dari nol. Sidi kabogoh mangariweuhkeun make jeung menemani aku dari nol geus sok pikir. Sadil soleh nu kitu lain soleh katipu nu kitu. Kabogoh loba nanya, kamu udah makan belum? Kumaha jawabanana? Ih kamu romantis banget, terima kasih ya. Si eta weureuna beak ti karepna. Ieu kolot mah tara loba nanya dahar acan, disiapkeun dahareunana, disiapkeun deungeunana. Ieu kabogoh pila nanya kitu nyebutkeun romantis, geus rumah tangga mah teu butuh ditanya, nu penting rasiko gede. Lain haban beb beb keur bobogohan disebut beb ngeunah, geus rumah tangga beb eueuh rasiko nyakar atuh. Bener. Kalau kahaban beb ai pamajikan ngawaseng kangkung, kumaha ceuk pamajikan pret nu gelo ah loba gaya. Ilmu teh didinya butuh ilmu teh entong gampang katipu. Matak tugas urang teh ngelmuan Bapak Ibu, tapi urang dipenjara ku undang-undang, teu bisa ngahoak, teu bisa nyentak, teu bisa nyintreuk, kedisiplinan leungit. Matak hampura zaman baheula, rentang-rentang aya guru, kuring cicing dina walungan nyumput sabab sieun ajrih ku nu ngaran guru. Poe ayeuna guru dianggap babaturan. Bapak abdi teh sakola dek piknik, bari na WA teh. Bener nyada abdi ke guru sarua we kitu ngalaman. Mata hadirin kaum muslimin rada susah ngabentuk budak soleh ayeuna. 20 tahun nu bakal datang teuing kumaha bangsa urang kajadianana. Lantaran geus leungit pendidikan moral Pancasilana. PMP geus eueuh. Lamun tuang baheula dididik ku guru ujan kasep, ulah waka barang tuang memeh inung bapak barang tuang. Ulah waka eureun barang tuang lamun inung bapa can eureun barang tuang. Cobaan ayeuna da geus leungit boboko beaku anak kabeh Pak. Aya nu leungit Pak. Matak hakikat nu ngaran hirup. Poe ayeuna hayang nyiptakeun budak soleh rada bangga, rada hese. Mataku hal sarupa kitu keur urang saraku kolotna kudu siap jadi contoh keur anakna. Ieu lamun nyontohan anak hiji tong pasea hareupeun anak. Dragdag ibu pasea hareupeun anak, bekem salaki cicing Pak gitu. Nah anak nyaksian engke deui pasea tah engke budak geus leos ngadu kaleci duduk deui ibu kumisna sok tuluykeun gitu. Pan urang mah dorakana direncana. Nah perlu contoh ti indung bapak perlu, sabab anak ulah nyontoh ka artis, anak ulah nyontoh ka salian ti ibu bapak. Poe ayeuna teh jujur anak urang teh geus nyontoh ka salian ti keluarga. Bahkan nu paling parah lamun indung bapak teu bisa mere contoh kana jadi anak, anak bakal neangan contoh ti nu liana. Leres. Sok contohan, matak bapak engke subuh contohan. Adan gigireun pamajikan hareupeun anak. Kayak apa majikan bakal nanya, "Bapak adan nya netepan muhun, cara wudu kieu, cara salat kieu," anak bakal nurutan. Pernah ibu dipangadankeun ku salaki.
kan baik ada apal orang oke cobaan ke matunya pada kudu deh bapak adan ke subuh Allahu Akbar kumacik ibu dia so ustad teuing ngadon ngalawan ayeuna boro-boro anak tidak Rasulullah nyontohan anak nepi ka ngahudangkeun caroge teh sun kening ibu nyontohan anak cek Nabi teh aya naon ya Khadijah geragugah ya Rasul tos waktosna netepan engke cobaan ibu cium salaki da lain kitu kajadian kumejek salaki biasa adat geus aya pangabutuh teh karena orang terbiasa ngadidik budak nimbungkeun contoh mata pikir bulak-balik papai rasa-rasa 8 bulan ngandung nu ngaran indung berat nyuhun berat nanggung nyawa ditanunkeun ka pangeran nyerina ibu ngalahirkeun aya nu leuwih nyeri batan ngalahirkeun naon eta nalika anak hohoak sesentak tengah gugu nganyerikeun ngawirangkeun demi Allah indung leuwih nyeri batan ngalahirkeun anak bener sakecelak cai mata indung murag kana pipi nyeri hate ku bebengok anakna maka bandungan anak hirup teuneut paeh teu hos kahandap teu akaran kaluhur moal sirungan kadang-kadang kembang moal jadi buah bakal kena ku burung naon sababna aya indung nyurucut cai panon nyeri lantaran ku ucapan nu ngaran anak matak budak soleh teh karakterna adalah hormat kanu jadi indung jeung bapak mata kuring mah bapak kepala sekolah bapak kades tara pernah minta doa kanu jauh da sieun kudu ngamplop minta doa teh ka indung we da aya keneh sabab kamari oge da mios mah teh ditu teh dinten Salasa ayeuna Rebo wangsul kuring ka Bandung teh dinten Kemis lantaran beres ti dieu bade ka Sukabumi cing teh mah doakeun abdi sabaraha panggung cenah maneh 2 poe teh genep aduh cenah mobil teh moal teu heureun cing teh heureun kunaon emak heuh meureun mahanan cenah urang ditu teh ai genep panggung meureun genep dus heureun cenah jang mobil teh cing teh moal mah kejeung heureun ai maneh cenah kamari mawaranginang ti mana ti Tasik ai dodol ti Garut ai Wajid Cililin ai Borondong Majalaya tah ari ti dieu naon Cianjur naon oh beas cing kerek ditempo dina dus lamun heueuh aya ta ieu mak beas Cianjur ngan lamun eueuh bakal piomongeun jeung indung nah wadul mana ngomong Cianjur geuning eueuhna naon kumaha sok rukun itu naon sababna eueuh deui nu mikarido Allah mikarido ka awak kuring lamun indung bapak kuring rido ka awak kuring da teu saeutik anak beunghar heueuh gedong sigrong mobil mewah sawalega tapi kajongjonan hirup teu boga nah bongan aya kolot nu nyeri hate ku beungharna anak nepi ka kolot mung ungah-ungah acan kunaon sing teh emak nepi ka mung nete kanu jadi anak era lamun kolot geus nyebutkeun era mung nete ka anak cirian eta anak hirup teu neut paeh teu hos kakayaanna ge bakal beak ku nu ngaran anak-anakna bandungan ku bapak bisa dipercaya loba jelema beunghar istri kolot ludes hartana ku nu ngaran anak bongan indung nyurucut cai panonna bener mata kade nu hadir di dieu indung aya bapak aya nama kejeung hayang warisan ayeuna maka jeung ngariung budak limaan bapak meungpeung aya mak meungpeung aya bagikeun we warisan teh eta teh sarua jeung yang sara kolot katungtungnakeun mah imah geus dibikeun ka bungsu sawah geus dibikeun ka cikal ari indung deuk di mana cicing di bungsu maka hampura si bungsu kawin maka imahna teh geus boga tah keur pamajikanana sedengkeun kolot geus beda rasa mun ceuk urang ngeunah pasakan ceuk kolot mah pangset mun ceuk urang sambel ngeunah ceuk kolot mah lada lamun urang sare jam 8 kolot mah jam 12 sabab kolot geus boga penyakit B bekser boson jeung segala rupana kaganggu pemajikan jumras jemris naon cenah aya kolot tengah hudun ngaganggu kadengieun ku kolot nyeri we hate kolot bebeja kana jadi anak anterkeun emak ka lemur emak pek panggieunkeun 4 meter pasagi ndirido kolot melaan sangsara hirup melaan anak sieun awut-awutan rumah tangga jasa saha nu kitu nu paling eta indung jeung bapa bener matak deuk luhur sakolana deuk alus salatna deuk hade zakatna deuk haji sababaraha kali goreng patut kana jadi kolotna Allah nolak ibadahna lantaran aya indung anu ngandung nyurucut cai panonna aduh da aku ceramah kieu mah insyaallah saladar da ieu teh nu hadir teh jelema berdegong kabeh atuh
Ai cek ibu guru teh ari abdi sarua. Kumaha cek bapak kepala sekolah sami. Kumaha teh cek babengok ustad sarua. Ieu teh ibu jalma bedegong kabeh. Palebah mana urang ngalaman umur genep tahun 7 tahun. Saha urang keur umur sakitu. Dititah ku kolot nyai pangmecetankeun sirah. Kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Nya cek urang ge belag dogong. Nyai pangnincakankeun ieu cangkeng emak carangkeul. Kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Ayeuna ibu geus kolot, inung urang geus eueuh, cobaan titah budak. Nyai pangmecetankeun sirah emak jalangar. Kumaha cek budak ibu ayeuna jawaban ka ibu? Lebok. Artina doraka ka inung boro-boro akhirat. Dunya Pak di kontanan. Bapak capek dina usaha, ripuh dina usaha. Tapi bapak kudu sadar, aya jalma anu leuwih ripuh tibatan bapak. Saha eta? Indung jeung bapak urang. Matak hakikat wilujeng, matak hakikat nu ngaran hirup sing alus kanu jadi indung, sing alus kanu jadi bapak. Lantaran patokan solehna anak teh adalah birrul walidain, sing alus ka indung, sing alus kanu jadi bapak. Demi Allah tah. Kadang-kadang indung masuk peting-peting diganggu ku anak ridho. Ibu lamun init-initan ka uleman mawa kantong anu gede, keur naon eta kantong? Heuh cau teu di dahar babeskeun kana kantong. Bolu teu di dahar lelepkeun kana kantong. Ditanya cinti kanggo saha ibu? Kanggo pun anak, lapar indung mikiran lapar anak. Tah abdi ayeuna geus dewasa, abdi ge lain teu lapar, ngan hampura bapak kepala biheung di dahar di dieu inget ka kolot. Jadi rek dibawa we sawareh mah keur kolot. Da sieun engke teh kolot nanya jang mana geus dahar, parantos emak di mana neda teh? Di Cianjur, raos beasna, raos jeung naon, jeung gepuk. Kumaha lamun cepun biang nepi ka tega kuat teu mawa doka dorasa doka teu abdi teh. Matak abdi mah kepala sekolah tulungan we atuh. Mun ibu init-initan sok nanya ka anak, hayang dikintu naon maneh ku emak? Ceuk anak teh goyobot, comro jeung misro. Abdi ge inget Pak kana kalakuan kitu kolot ka abdi. Matak abdi ge tadi nanya, cing teh emak hoyong dikintu naon? Emak ku abdi. Da eta mah jawabanna teh entong, canapan maneh teh balik teh bakal peuting. Indomaret tutup, Alfamart tutup, ngan lamun keukeuh maneh hayang ngirim kolot sadiberena ku kepala sekolah. Tadi teh. Cing teh arek mah cau, komo we acara samen mah meureun warga masyarakat teh marawa moal teu galedhe cenah teh Cianjur mah cauna teh tanu leutik mah tong diasupkeun. Cing teh arek mah wajid komo we. Isuk di dahar lagi jam 8 beurang jeung cai enteh suruput matak lamun eueuh piomongeun. Tapi hadirin kaum muslimin, moal aya urang tanpa aya indung jeung bapak, matak hakikat budak nu soleh dididik di atik ku nu ngaran guruna, dipasantrenkeun disakolahkeun, goreng kacida eta ilmu, lamun teu bisa nurut ka indung bapana, teu bisa ngagugu kanu jadi kolotna, ulah jiga barudak ayeuna tanggal 22 diperingati hari ibu nepi ka dipoto jeung indungna sayang mamah aing ngumbah wadah kacadunakeun. Bener ya bu? Akan baik da kumaha ibu. Naik umur 17 tahun beger datang, bebengok beger hampura ngelehkeun sagala-gala. Pager ti handap beger nolol ti luhur, pager ti luhur nolol ti handap. Kadang-kadang indung bapak ge keur beger mah ditipu. Ma sekolah teh bakal sonten uih teh naha de kerja kelompok, ternyata kerja kelompok hanapeun tangkal enteh atuh akhirna pelenung beteungna eueuh bapaan eta kerja kelompok teh geuning. Kolot ditipu, nyeri kolot nyeri, nyurucud cai panon kolot heueuh, leungit kasolehan, surga moal dibikeun, dunya dipek baikeun, tapi kanikmatan moal aya. Matak ibu bapak lamun hayang nikmat dunia akhirat, sing hade ka indung, sing hade kanu jadi bapak. Ayeuna indung urang geus eueuh, bapak urang geus teu aya, sono ibu hayang mencetan kolot, sono hayang cicing dina lahunan kolot, mun ngadu kasusah dek ngomong ka saha iwal ti ka kolot, kolot jadi cukang lantaran bebela kanu jadi anak, data tangga mah taramelaan. Ayeuna kolot geus eueuh, ibu boga kasusah dek ka saha ibu ngomong, matak indung jeung bapak geus eueuh, keungna anak di dinya Pak, leres. Matak anu aya ayeuna bahagiakeun. Ulah urang baju alus-alus ai kolot sapotong ge teu ka bedag.
urang barang dahar ngeunah-ngeunah ai kolot mah geura anyuk ngahutang, urang cicing di gedong sigrong, kuwa kolot mah usum hujan ge nyarak celakan. Sabalikna Pak, anak alus ka kolot maka Allah bakal ngalusan eta anak. Urang barang bere ka kolot maka kolot nu bakal barang bere rezeki ka anak. Urang ngajamin kolot maka ku Allah nu bakal ngajamin kanu jadi anak. Lain hayang urang dijamin ku Allah, maka Allah boga parentah nalika urang hayang dijamin Allah, maka urang kudu ngajamin indung jeung bapa urang. Ulah ari geus eueuh di anteuranana geura sok. Nah ai keur aya boga kahayang ge tara dibere. Lalakon budak nu soleh dibandingkeun jeung sagala-gala ge jauh anah ka langitna. Iwati hiji cirina budak soleh alus ka indung, alus ka bapa. Dua, waqiru man tata'allamahu minhu. Hei adek nu keur sarakola, wayahna ilmu hayang manfaat mah hiji alus ka indung bapa. Dua, waqiru man tata'allamahu minhu. Mulyakeun jalma nu geus mere ilmu. Saha eta? Ibu jeung bapa guru. Goreng kalakuan ka guru, cadu ilmu bakal manfaat. Tebalik kanu jadi guru, cadu ilmu bakal manfaat. Paingan atuh paingan poe ayeuna gawe rada hese, ijazah ukur tanda sakola kana gawe kudu nyogok bae lantaran teu saeutik guru dicangcang ku ahlak budak bejadna bebeakan. Satuju? Teu saeutik nu ngaran guru nyeri hate ku bibir murid atuh ya. Teu saeutik guru ngadidik mere pelajaran hirup tapi kadang-kadang anakna embung dididik jeung diajar. Matak lamun aya ibu-ibu anu sok nyarekan guru geus kaluarkeun ti sakolana didik ku ibu ngarah-ngarasa jengkelna. Budak teu bisa maca teu bisa nulis, guru mah belaan waktu disita, budakna teu kadidik, matak budak batur pinter kadang-kadang budak guru belat. Naon sababna melaan saha? Melaan anak-anak ibu. Matak hakikatna ayeuna aya perpisahan kelas genep, ibu kudu apal jasa guru kanu jadi anak ibu. Kumaha carana ibu berterima kasih, lain ku barang bere kado, lain ku mere duit, tapi ibu sing menta doa kanu jadi guruna supaya budak manfaat tina segi kailmuanana. Dua prinsip, hiji alus ka indung bapa budak soleh teh, kadua alus kanu jadi guru. Waqiru man tata'allamahu minhu. Pak Kades jadi kades kuring yakin aya tengah peuting kolotna anu ceurik lantaran baheula Pak Kades keur leutik dihina batur dedek batur. Kolotna nyegruk tengah peuting, Gusti pun anak sukseskeun, Gusti pun anak mulyakeun, Gusti pun anak seueurkeun rezeki, Gusti pun anak jadikeun jalma nu berpengaruh. Lain hebatna Pak Kades, lain alusna Pak Kades, tapi aya tengah peuting anu nyurucur cai panon. Saha? Ibu bapana Pak Kades. Nana gerhana bisa seperti kieu, lain karena solehna kuring, lain karena alusna kuring, tapi aya inung jeung bapa kuring anu nyegruk tengah peuting. Lalajo kuring dihina batur, lalajo kuring disepelekeun batur, lalajo kuring dihina dipitnah batur, maka inung tengah lawan tengah peuting bebeja ka Allah, mulyakeun pun anak, jadikeun angkat darajat pun anak. Di dieu Pak doa nu paling matih adalah doa indung bapa. Matak ibu jeung bapa tong menta doa kanu lain, tong musafir menta doa kanu sejen, geura penta doa indung, geura penta doa bapa, sabab indung nu ngandung bapa nu ngayuga. Doraka kanu jadi indung, boro-boro akhirat dunya ku Allah bakal dikontanan. Hadirin jam 10 sem goreng bade ka daerah Sukabumi. Bapak ibu guru sing sarehat, ibu bapak oge sing paranjang yuswa, pala putra putru urang sing soleh tur solihah, bapak komite balad sim kuring sing panjang umur, bapak kapolsek ge sami sing panjang yuswa. Muga-muga urang sing ditepungkeun ku Allah Rabbul Alamin kalayan tepung pinuh ku rahmat jeung pitulungna. Muga-muga urang sakabehna disalametkeun dunia akhiratna, salamet ucapanana, salamet tekadna, salamet lampahna, salamet lahir jeung batinna, dunia miwah akhiratna. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik serbaran sari tutup lawang sigotaka. Aku